sekarang sahabat Nisela sama Teh Desi mau ke sawah. Di mana sawahnya Teh? Neng Desi, Neng Sela. Hati-hati ya tuh. Hati-hati itu kudu brag. Seret, seret. Aing nuju ngaramet. Iya, ngaramet. Tahun ini katingali nih balak kieu. Sigana teh anu geuning. Kunaon atuh urang diantep kitu sawah, sina balak kitu. Ih, bangkok teh. Raoseun nya cayina di dieu mah sae ieu. Teu, di dieu mah. Kan caket ka pegunungan teh aja teh agung kitu cai teh tara ieu tara saat. Sawahna. Pos di urang nya, sesat. Sawahna. Pegunungan batur sapalih. Nya nu batur sapalihnya. Oh iya mah nu iya weh nu sakieu. Wah kan itu seueur tuh kalebak. Seueur, tapi kan itu sababaraha urang itu teh sanes ka urang. Halo, assalamualaikum sahabat. Saya sekarang sedang berada di Ciranyang Gunung ya, Desa Karangesan, Kecamatan Jampang Kulon, Sukabumi. Di
persawahan, melihat-lihat sawah yang indah-indah. Sahabat, ini Neng Serla sama Neng Desi lagi di sawah, lagi kerja ngeramet, istilah bahasa kampung ngeramet. Ngeramet kalau bahasa Indonesia mah nggak tahu ya apa. Bersih-bersih di padi di sawah, ngambilin rumput. Tunggu aja nak uih hati hujan sebab apa? Ayo uih hati.